Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Kudel Channel gitu ya. Kali ini saya lagi ngalak kadongdong bareng uas saya. Oh. Oh. Lagi ngalak kadongdong di pinggir kolamnya, deket balong gitu tah, deket sawah oge tah. Tuh si Wa rek naik tuh. Persiapan. Ngalak kadongdong gitu nya bulan puasa, untung jadi purak gini teh. Manisan gitu. Buat manisan. Oh, naik si Wa tuh. Loba hileudana teh, Wa. Tah, ieu kadongdongan geus meunang sakalieun eta mah tah. Geus meunang ieu. Lamun teu puasa geus dipurakan ku urang ieu. Aduh. Yo, gantarna wa geus. Oke. Ieu heula tambang ya. Dan di kaluhurkeun. Oh. Keur naik tuh, geus naik tuh. Panjang-panjang ting tambangna tuh da, Wa. Lah, ponok-ponok deng teh kudu deg-deg mah. Kumaha lah. Taitkeun tuh, awas. Oh. Di sawah tuh lagrag teh langsung ka sawah. Empuk. Guys, gantarna sodorkan. Oh, geus di luhur kela aing gantar sagantarna. Ya. Ya. Gantarna wa. Balikeun tidinya euy. Hah? Balikeun tidinya euy. Ya heula ya. Talikeun kana naon bah cekelan ku urang lah. Bila cangkeul. Telat tuh. Balikeun tah kana kalapa. Tuh, langsung naik si Uwa tuh di luhur tuh. Keur naik tuh, nu keur naik tah. Oh, di luhur. Tereh ningan, Wak. Tereh. Aduh, baturan ngakadongdong. Ieu duit daun cau ngahalangan pisan. Lah. Alah jeung geus lauk euy. Hah? Abrog aya jeung geus lauk ngahalanganna. Rek mais lauk kitu wa aya laukna. Siap lah. Ya nya. Sang alajang ah mais lauk cenah. Ya make bedog ya. Ya bedogna aya ya. Ah. Oke, kita lanjut lagi. Wah, di luhur euy tah. Kudu kieu main mediona tuh. Jika tempokeun ngala serapnya kan luhur mah tuh. Tinggal kadongdong teh ieu teh. Geus pinoh can. Tuh, tingali teh tuh. Allah. Allah lagrag di wae si Wan di lagrag-lagrag nge sawah. Baik kat panghieu lah kubah weh. Kunaon eta teh ulah-ulah cakep kunaon jadi dibetot wa nyieun teh tadi teh. Dibetot mah beunang. Beunang lah. Oh. Karena getah cau di urang euy. Hah? Karena getah cau leungeun. Leucing gempes lah deh. Komekeun daunna poekeun di arah teh. Jang eta. Jeung geus lauk. Heeh. Kayak kabeh ditukeun ku urang. Kalapa ge teu eueuhan ieu mah euy, eueuh buahan tuh di luhur teh kalapa teh teu eueuh. Aduh. Panas jam 11, jam 10 aya nya, Wak. Aya. Buat kalapa kieu perih, perih, perih deh. Aduh. Diuk we lah. Diuk nu enak lah. Peureum-peureum di dinya. Peureum-peureum cenah. Oke teman-teman, nah itu aja video bareng Kudel Channel ya, billing saya ya. Dan jangan lupa juga follow IG-nya, IG-nya itu ada aja kuda gitu nya. Hatur nuhun atas nempo ya, ya aya kadongdong nama ya nu hayang ya, ya kop. Oke dah.